angkan nirojji Bismillahirromanirrohim qal Qa muson ni furrohu ta'ala Wanafaana bihi wabihi wabimi ittali Fatihi amin robbal alamin pasun ari eta hijji pasal tahrumu haram naon asolatu solat alati laisa anu hente aya laha karena itu solat naon sababun sa Hai mutakot dimun anu mihelaan wala jengte ayah sabab mukoinun anu ngabarenngan pi home satati aukotin Di 5 pirang-pirarang waktu Indah Tulu isamsi tegesna Di nalika Bijilna panon poe, hata tartapia sehingga naik itu panon poe, kodrorumhin kira-kira satu mbak wa indal istiwai. jengdina nalika waktu ististiwa waktu tengah-tengah dimana panon poe persis ngalempengan sirahun urang Atanapi waktu ististiwa teh waktu dimana benda di muka bumi persis teh ngabogaan kalangkan sabab sinaran panon poe garis lurus ejeng benda-benda nu aya di bumi disebut waktu istiwa di goiri yaumil jumati tina salian poe jumat hatta tajula sehingga lingsir itu panon poe wa indal ispirori jendina nalika mega koneng hatta tagruba sehingga surup itu mega koneng wa ba'da salat isubhi jeng dina sa'ngge salat subuh harta tatlua sahhingga bijil naon asamsu as panon poekwabbak nda salattil asri jeng dina sanggge salat asar harta takuba sahhingga suruh panon poek aya 5 waktu anu diharamkan urang ngalaksanken salat Sabab dipandang dina lima waktu anu eta Kaasup jenis salat anu hente ayah sabab baik sabab anu mielaaan karena salat pardu ana napi salat anu nga barengan. Sholat anu diharamkan dina lima waktu. Nyaita hiji. Haram sholat dina nalika bijil panon poe. mengrupakan akhir waktu subuh. Samemeh panon poek naik kira-kira satu mbak. Wa salat subuh awal na bijil Pajarshodikhir bijilnak panon poe Dina waktu panon poe bijil temenang nalaksanakan salat dagoan hela cenah naik hela eta panon poe kira-kira ukuran satutumbakia mungkin mulai masuk karena waktu salat sunat duha dan Jadi kade ngalaksanakan sholat sunat duha bisi dina waktu panon poe bijil encanai kira-kira satu mbak sabab eta kaasup sholat anu diharamkan. Anu kedua dina waktu istiwa ari waktu istiwa teh waktu detik-detik awal kanggo sholat duhur tak ngalaksanakan sholat duhur bisi nyicingan dina waktu istiwa waktu tadi tea waktu panon poe ngalem pengan jeng benda-benda perkara-perkara nu aya di bumi tak sok di nalika waktu istiwa setiap benda nu aya di bumi moa ngabogaan kalangkang sabab sinaran panonpoe lempeng jeungng benda-benda anu ayah di bumi Dina waktu ististiwa salyan tipoe Jumat Dina waktu ististiwa temmenang salat lamun urang rek ngalaksanken salat dhohor dagoan hata tajula sehinggaling si helak eta panonpoe Rikade besi ngalaksanakan sholat dina pas waktu istiwa haram hukumna. Wa indal ispirori jeng dina nalika mega koneng hata taguba sehingga surup itu mega koneng di mana surup na mega koneng teh mangrupakan akhir dina waktu sholat maghrib. Satelusna haram oge solat dina nalika wabak da solat isubhi sangge solat subuh. Petak sangge solat subuh Teayak aya solat sunat bak haram solatna. Tehukum hukum sunat seperti sabak salat asar te aya solat sunat. Sabak salat subuh te menang solat haram solat. hin dagoan bijil nak panon poek sanggge nabijil panon poe oge dagoan eta panon poek senah naik gelak kira-kira satu tumbawabbakdak salattil asri jeungng dina sanggge salat asar hatta taggruba sahhin suruh itu panon poe temmenang salat, Dina sanggis urang sholat asar Maksudnya ke ayah sholat sunat ba'diah Dina sanggis sholat Pardu asar Dagoan ayah dayu sholat suru surupanun poeknya Mangrupakin awal waktu salat maghrib jadi kesimpulan aneh lima waktu anu diharamkan salat sabab tengahbogaan sabab anu nihhilaan jengtengahbogaan sabab anu ngabarungan hiji nalika bijil panonpoe anuka2 nalika waktu ististiwa anuukalu sangges nah eh, bijil Me koneng untuk anu kauopat sanggesna salat subuh anu kalilima sanggesna salat asar eta waktu-waktu dimana orang diharamkan ngalaksanakan salat wallhu alam biswab.